teras sadaya urang teras kinahan cadongeng. Kalayan atas nami admin serengkru di Mang Jaya Official, Mang Jaya ngatur genun. Aduh, memang saya para mitra sadaya idongeng makumah dongeng nanya. Jantan para mitra, anu nonton makumah dongeng nah. Dongeng na ini resep ayah, cenah ini anu kirang resep ayah para mitra sadaya. Upami dongeng-dongeng di Mang Jaya Official, teu malulu bisana hiji dongeng silat bungkul teu para mitra, namun secampuranana. Dongeng rumah tangga bodor pada naon pada naon para mitra sadaya guyon sareng sajabina. Komplit silat napon gitu deui para mitra. Atu cenah dongeng jurigna bener. Aduh, komplit cenah para mitra komplit. Ya di kumplitan teh supados teu monoton teuing berawargi kitu nya. Manganyakeun namung nya kitu aya benten-benten. Da kuring mah cenah karesep ka anu mangga nyangakeun eta mah. Kumaha kaseneng sewang-sewangan. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pang beberahmana. Mang Jaya sapara kanca baden raskin hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Dodoja Ngahontala Bagja. Ye dongeng karangan Ahmad Afandi Asgar, ayeuna teh nincak bagian ke-23. Para wargi kaum dangu dongeng parantos dugi kandalika harita dadantenya nganyang kaning hanitea putra na pajamhur mangga urang teraskeun anyong ka imah pajamhur kabeneran nu aya ukur hani jeung budak lalaki kira-kira umur 6 tahun keur ceuri kayang langlayangan mimiti nama dadan rada rumegag ku teu tuman nganyang ka imah awewe bari kolotna areuweuh. Tapi hani merewani mita asup samalah notes jeng kertas lang layangan cul we. Kalah ngajak ngobrol ka dadan. Bios lah ngada melang layangan mangke kang dadannya. Mending ngobrol sarang haninya. Eh, dia can tuang panginten kerang tuang didianya. So yes, entong hana. Angkong perhantos nada di kantin. Tema dadan. Mimiti tegenahat. Ingis kubisi rempan kusugan mangih wanoja sakituan ternak. Bat inget kana beja tiba baturan anak majarkan di kota loba awewe nu resep ngayakin hubungan bebas. Cilaka buatnya Iwanoja sigan didongengkan ku babaturan. Ngahaja ngajakan aing ka imahna ukur hayang di layanan anggoning ngayakin hubungan bebas. Makaning kolotna saruwung. Aing kudu kumahanya balik pasti moal menang. Ari kudu cicing heueuh sok sieun aya picena. Ceuk gerentes hate dadan sabot hani ngarepehkeun budak lalaki. Nu diakukeun alona. Heuleut sajongjongan hani ngurunyung bari seseurian bebeja ka dadan. Alona atoheun cacak ukur dibere kertas hungkul geus teu ngadat hayang nyieun langlayangan. Dasar murang kalina Kang Dadanya. Muhunna si Andri tadi teh ngadat atuh da keukeuh hoyong langlayangan nembe ku hani kertasna we dipasihkeun. Katingalna mah bingaheun kan? Dadan teu lemek teu nyarek da puguh ngarasa bingung kudu ngomong kumaha. Lak nerei ciduh lantaran tikoro asa ngadak-ngadak tuhureun. Red kana gambar dina tembok dadan ngerenghap. Almanak nu ukura. Ukuran amua kurang sameter pasagi gambar teu payus ngahaja ditembongkeun ka sema. Gambar awewe nudang danan satengah boleklak hatena ngagerentes. Iraha dipasang na almanak teh basa aing jeung Kang Kosim ka dieu mancan aya. Asa teu payus gambar model kitu ngahaja dijieun papaes rohangan tamu. Tapi karesepna meureun kasup karesep pajamhur tetenya geuning teu nyarek geuning. Hani mesem nenjo dadan ngareret kana almanak. Leos ka patengahan ngurunyung dibarina ngeuy baki, susu coklat sagelas meni ngebul. Kue dua piring harita teh para mitra. Dua piring leah dipayerkeun. Dina luhur meja gek hani diuk pareup-pareup jeung dadan. Gelenyu imut bari nitah dadan ngopi. Sok atuh Kang Dadan ngaleueut geura sok. Kalesan aya susu coklat sareng kuehna. Kalah ditinggal wae geuningnya sok atuh ngaleueut. Pokna bari nyikiki. Nenyo dadan siga samar pola. Tapi antukna dadan ngarongkong gelas nginum susu coklat bari teu weleh mikiran rengkak paripolah eta wanoja. Ceuk pikirna lamun nyimas titin samodel kitu encan tangtu manehna bogo. Ketangga make kudu jadi pikiran. Kieu ilaharna meureun aya wanoja kota.
Abong aing tara gaul sanjeun kasebut geus rada lila ge di Bandung. Samalah di pagawean aing mah apan diserebutna ge santri budug cenah. Eta meureun aing mah tara resep sempaguyon bari tepak toel siga batur. Ceuk gerentes hate dadan sabot keur nginum susu coklat. Cagelas diteundeun ka dengena Hani ngajak ngobrol. Tumanya bari teu weleh maledogkeun imut. Mererindak panon anu mibanda harti nu mandiri. Imut anu ngandung pamirut, rekelet nu ngandung pamelet ya. Parantos lami di damel sareng Kang Kosim, Kang? Teu acan kasebat lami ya, Kang mah. Nembe ka dieu nakeun benten sareng Kang Kosim, parantos bade nincak 2 taun anjeunna mah. Tema dadan. Bari tuluy ngahuleng heran ku peta diri sorangan ngomong asa jo lancar, padahal tadi mah ngadak-ngadak geumpeur. Hani ngadenge tumanya deui dadan ka tembong meni sareget. Hari kawit di mana, Kang? Di Garut, Akang ngung di pasisian. Akang saleresna urang kampung Baulisung, sabak kota setahun sekali. Tema dadan mimiti bisa seuri. Kiwari mah Kang Dadan urang kota sareng urang pasisian kita ya bentena tuda. Mali seueur urang pasisian anu janten jalmi terhormat. Aya nu janten pangusaha juga lah, aya nu janten patinggi nagara. Nasi make kedah lingsem, leres teu? Leres. Tema dadan sangeunahna. Sok disami atuh Kang, eta geura takaleresan aya keneh kue. Keng Hani eta ge mung tangtos teu raos lah. Nu diajar kene, cek Hani teu weleh ditungtungan ku seuri nyikikik pertanda jelema amis budi. Dadan siga mimiti robah pamadegan sanggeus ngobrol rada lila jeung eta wanoja. Nu mimiti neundeun curiga, awewe kota resep ngayakeun hubungan bebas laun-laun leungit. Jadi mimbana kayakinan rengkak paripola jeung cara ngobrol eta wanoja. Ukur jadi gambaran manehna jelema nu bisa gaul. Duh, aing tadi salah sangka. Lain geuning Hani mah. Lain awen sok resep gaul bebas leuwih ti batas. Kitu we meureun. Pasipatanana jelema nu bisa gaul jeung perceka lamun keur masa moan. Nu kieu meureun jelema nu disebut supal dina gaul teh. Ameh we aing nganggap manehna awewe lenger. Hampura lah Kang Dadan jahan. Gerentes hate dadan di baru ngarasa dosa. Meh nyamarutkeun eta wanoja jeung para wanoja anu geus poho ngajaga ajen diri jeung ngajaga mustikaning kawanitaan. Nganggap nu bisa gaul bebas jelema nu pinter ngigelan kamajuan jaman. Nyati poe eta dadan jeung Hani jadi remen ngarobrol. Boh dihareupeun kolotna, boh parengkeur paduduaan. Aya kalana oge sok dibaturan ku Kosim. Nukatenyo bungah pedadadan siga mimiti boga perhatian ka Hani. Parang dina poe ahad Hani ngajak dadan ka jalan pajajaran. Dadakuna mah rek nepungan sobatna. Nutuna talatah aya keperluan. Samalah Hani nungah aja datang ka imah kontrakan. Ari Kosimah peuting natas ngalembur. Hani datang manehna teu kaburu sibeungeut-sibeungeut acan. Mau kemana nih ye? Pokona tumanya ka Hani. Bari teu wani deukeut da inget peuting nadahara jeung sepi jengkol. Jajap Hani yuk ka jalan pajajaran. Ceuk Hani Daria. Aduh, Kang Kosim putra Kobed di ajan ka jaman atuh. Panginten rada mending ngaheos ah. Heureuy eta Hani mah Kang Kosim. Kang Dadan yuk ka mana geuning? Ceuk Hani ngaleos nanyakeun Dadan. Dadan. Kosim ngageroan Dadan. Barang Dadan ngurunyung rada heran pedah Hani geus aya. Red ka Kosim, red ka Hani, pok tumanya. Aya naon, Kang? Itu gara nepi ka nanyakeun deui, apa anu geulis tuh? Tewa Kosim bari ngiceupan ka Dadan harita teh. Hani mesem tuluy ngomong ka Dadan. Cecep Hani Kang Dadan ka jalan pajajaran yuk. Kumaha Dadan siga bingung Kosim harita ngengklokan. Yo mah tuh Dang, keun atong melanggo Akang. Sugan moal aya nu nyulik Akang malah. Kala colok, eta nu ngajak rek diantep wae kitu. Si mau keung gitu. Wah, yang geung, akang malah laki. Yang berang apa aja. Yang anjar kan itu, Dan. Watir pepuluh cengah, iya, pokoknya mah. Seceleng cengan sorangan mah. Eleh deet. Najan rada singah, tapi Dadan tuan dinolak. Antuk namarengan Hani init ke jalan pajajaran. Ditinggalikan ku Kosim menuka temong bunga, samalah kadenge Kosim geger dengan sorangan. Kayang teki itu atuh, Dadan. Lain mikiran awewe anu geus gayanak. Hani ge geulis atuh da, wadalan sakola luhur sanajan lain paguron ge. Geus mah poho-pohokeun di lemur mah lah. Tak naon maneh tina mujeng kabagjaan di kota lah. Pokna. Tuluy ngaheum-heum sikat gigi lewas kacai ngadon ngoyok mersihan awak.
Ari Dadan jeung Hani ngajug-jug ka jalan Pajajaran teh ngahaja badarak. Kahayang Hani ulah kana angkot. Basana teh lain ulin ari tutumpakan mah teu karasa resepna cenah. Ningang di Dadan, harita teuing ku hese hayang nolak pangajak baturna, mana komo pangajak Hani. Tangtungan wanoja nu kadieunakeun karasa resep lamun ngobrol paduduaan. Sanajan dirina yakin ka Hani teu mibanda rasa cinta. Lir nukungsi kaalaman sajroning deket jeung Nyimas Titin. Deket dina harti hese, abutan, dina harti hate asa jol lumengket, sanajan arang langka pareng bisa babarengan. Lempang antara mapai jalan Pajajaran bari anteng ngawarita teh gunter ngarobrol. Lamuda dan ukur dahani pinter gaul, dina hate maeta tangtungan wanoja nyang karuk rasa nu mandiri. Hiji rasa nu anu melakna harapan. Tina wanoh jadi bogoh, tina deket jadi geget. Orok kaya teu bisa neuleuman hate Dadan. Nukung si ngalaman pahit peuheurna mangsa dipegat kateres. Dadan teu sadar aya dua urang awewe leumpang ka beulah kulon. Ari manehna jeung Hani ngajug-jug ka beulah wetan. Bari jongjon ngobrol, Dadan teu kungsi netenan jelema nu lalar liwat. Orok kaya awewe geulis rancunit nu dibaturan ku badegana mah ngaraneg bari molotot. Awak rada ngadak-ngadak lilis, tarang nu teja menterangan renung ku kesan. Nyi badega tayalia nyi boci, heran jeung reuwas nenyo dunungan kalah kang ngajeten dina kaayaan samodel kitu, pok nyi boci tumanya. Kunaon nen, anu karaos? Pok na pinuh karisi. Dunungan teh tayalia nyi Mas Titin buru-buru, harita teh para mitra sadaya, micina panenyo sieun katemong beungeut kunu keur leumpang kawetankeun. Pok nemalan ku sora darida. Tebi kuring tenanaunya ah urang mengkol. Har, pada mengkol ka mana, Den? Mentas pangintennya. Ulah binci ulah mentas urang mengkolnya. Cek Nyimas Titin keke. Cuman kena mengkolnya kapal di mana atuh? Kakiwa apa katengen? Alah, sana saya naon atunya selirat sepersen kaget. Cek Nyiboci bari luak liuk. Barang breh kanuduaan kakaramanena surti lantaran sana janrada jauh keneh gesidi kadada. Oh, jang Dadan, Nen. Nah, betapa selalu mesin, aduh gening. Kadena urang ulah kata nyewen, uwi. Kumahatunya yuk. Urang milu ngaso di pakarangan batur yuk. Cek Nyimas Titin bari ngenyang lengen Nyiboci. Ari Nyiboci kalah kamerod bari mepelingan. Alim, Nen milih disangkinu baramain, Nen. Sabios ulah sieun-sieun manawi kujang Dadan ieu mah katingal. Pokna bari ngalieuk palabah Dadan jeung Hani. Orok kaya meni pareng Dadan harita ngalieuk barang breh nenyo nu keur ngajaranteng di beulah kiduleun jalan. Dadan nepi ka molotot mata simeuteun olohok ngemangkadu. Meh teu percaya kana tetenyoanana tapi da sidik. Nyi bocih keur dikekenyang leungeunna ku Nyimas Titin. Terhate Dadan ngageter. Rasa sono heran jing watir nenyok nuker ngajeten pagalo ngajadi hiji. Late poho manehna teh hatena. Kung sirahet alatan ditampik basa nanya antea. Para wargi anu mulia. Ngasohela, ngasohela. Salsela ngasohela, ngaso, ngaso, ngaso. Para mitra kaum dang. Hani geheranin barang Dadan ngarandeng. Bari molotot kabeulah kidul giak manehna tumanya. Aya naon Kang Dadan ninggal naon ugi kaliren geuning? Kiantos kedapana. Itu Kang Dadan ninggal wargi ti lemur. Dadan ngabohong. Samalah teu malire kanu keur heran buru-buru mentas hate ratug tutunggulan panoneuteup kanu keur ngajeten Dadan nyampeurkeun. Barang srog tuluy mencerong ditilik disidik-sidik siga kajelma anyar pinangi. Kakara barang sadar keur aya nu sisi jalan Dadan harita nyarita halon. Nyebut hiji ngaran nu tuluy ngancik ngamur babi sesa dina dasaring hate. Nyimas, pokna angger can percaya diparengkeun amprok jonghok. Lain di sisi kebon bapana, tapi di kota nu jauh ka lembur. Barang ngadenge Dadan ngageroan pinuku geteran rasa. Awak Nyimas Titin rada ngorejat, lira nu kasetrum. Lalaunan dangah malah males paneuteup Dadan. Heug ngalieuk ka Hani nu ngawaskeun ti peuntas jalan. Sereset kana hate wanoja geulis rancunit. Aya nu karasa nyereset perih lir digrihan ku himis. Ngan kaburu sadar Dadan leuwih ti heula ngarasa kaperih model kitu. Teu beda jeung Dadan antukna Nyimas Titin bisa
ngegentra halon. Sapasang panon curilik geus dihalalang seaneng kucai tinggarnya sengah berbayi tina matana. Kang Dadan, bokna teu weulih ti sakecap. Bep Nyimas Titin Balem, tuluy ngeluk tungkul lelir pinuh ku karumasaan. Disagigirin sedih rajin pangih jeung nu dipikatineung bet dibarengan ku awewesej. Ari nyiboci sanajan jelema bolostrong tekung si tamat sakola, nyaho ari tata titi duduga peryogama. Surti kanu adu hareupan, siga nu barirat ku letah pedah aya manehna buru-buru manehna mundur rada jauh heug dongko api-api ngagaroan keuneung padahal teu ateu teusing panon meletet kanu ting jaranteng bet ngadak-ngadak miluna langsa dunungan nepi ka siga ngadak-ngadak teu bisa ngomong sadar keur di sisi jalan mangkaning ditingali ku hani ti peundasin jalan Dadan buru-buru tumanya ka Nyimas Titin. Sorang ngageter pertanah hati tak kibur. Gening, Nyimas aja di Bandung, di Canak Ngali. Kang Dadan, Nyimas Titin kalah rek ceuri. Is, kedah emut Nyimas, urang nuju aja di jalan, kali nanti eta anjin teh apaan. Belah diteraskeun Kang Dadan. Nyimas, Nyimas teh kersana, ka Bandung hoyong tepang sareng Kang Dadan. Oh, nuhun emut kene ka akang Nyimas nanging. Nah, apalagi tepang. Mau caroge uningan tangtos anjeun di banduan. Cek Dadan sadar kudu mepelingan. Sanajan ari kahayang nama bisa ngomong rada lila panjang lebar jeung Nyimas Titin. Di mana urang tiasa patepang kalayan rineh Kang Dadan? Nyimas kadus sanggemkeuneun. Cek Nyimas Titin kalah tumanya. Dadan ngahuleng sanggeus ngadengin Nyimas Titin nanyakeun tempat nu bisa dipake patepung. Ras inget tangtungan awewe nu adu hareupan jeung pamajikan batur. Tapi anger mibana kayakinan, Nyimas Titin nenandangan hirup tunggara, lantaran kasalaki mung nyang hareup alias pista. Antukna Dadannya ngajak patepung di deket pabrik tempat digawe teu jauh ti pasar Ciroyo. Pami leres palai tepang mah sareng leres saur keuneun, aya saur keuneun. Kumaha pami tepang deui ka hiji kantinnya? Teu tebih ti pasar Ciroyo, gersa teu. Pokna bari ngalieu ka nyiboci siga sieun kadengingeun. Nyimas Titin mencerong pok malik tumanya. Kantin tumali mana Kang Dadan? Palih kaleureun pasar bilarian we nu disebat kantin gumbira acan api taroskeun moal nu bireuk lah. Tema Dadan tanes. Mungkin kitu atunya pagetonya kumaha tiasa tepang. Mangaku akang diantosnya. Cek Dadan bungah disagigireun aya karisi. Sieun katohian ku salaki Nyimas Titin wani ngobrol sisi jalan. Nyimas Titin ungek geus kitu buru-buru ngenyang leungeun nyibocih nu keur api-api gagaro keneh keuneung. Awak nyibocih engka bedol sena nepi ka ngacleng, tapi rikat dicokot deui orokaya lantaran leungeun tuluy dikenyang ku Nyimas Titin. Sena teu kaburu dipake, kapaksa dijinjing. Dadan boga karisi nyibadega bakal bebeja ka salaki Nyimas Titin. Tenang sote basa nyibocih nyerengeh bari ngiceupan. Plong we, hate Dadan harita longsong. Rasa Nyimas Titin jeung nyibocih geus jarauh. Samalah kuda dan katenyo tarumpak angkot. Guraha, gura giru manehna mentas deui, maksudna mah nyampeurkeun hani. Sanuk-sanuk rada lila ningalkeun, tapi pohara kagetinana barang mentas si oreng hani geus eueuh. Dadan jadi ngahuleng alatan bingung jeung watir. Ku manehna kajudi pangna hani ngareles lantaran nenyo manehna basa keur adu hareupan jeung Nyimas Titin. Sangka aing bakal papangih di dieu. Duh. Iraha cenah manehna pindah ka Bandung nya abong geus heubeut tara ka lembur. Nepi ka teu nyaho beja-bejana acan. Ari hanina ka mana cenah bet eueuh moal salah meureun keuheuleun peda aing. Ngadon ngobrol heula jeung Nyimas Titin. Buat timuruk kitu. Nyaan lalakon hirup bet asa jadi rada pabeulit teh. Dadan gegerendengan sorangan nepi ka nukeur ngaliwat. Nepi ka nukeur ngaliwat ngalieukeula bari rada kerung. Kapikir moal bisa neangan hani antukna Dadan balik. Ngahajak kana beca lantaran hayang buru-buru tepi barang anyog kosim ngembang kadu nenyo manehna balik sorangan pok kosim tumanya bari mencong. Hor, apaan maneh teh nganteur hani leh? Nah, ini bet balik sorangan Dan. Ay hani mana? Nyana puguh kan Dadan ngarenghap. Ih, kumaha maneh teh pasea? Cik, atuh maneh teh Dan. Itu gak kamek kan kosim kuring mana tipas ya. Gini mana balik sorangan? Ya hanina weh di sorangan kang. Ngereles sabot kuring ditinggalkan. Hela ku kuring ditinggalkan.
Ditinggalkan kemana ya kumane atuh? Dadan teburu-buru nemal. Kalah ge karitadiu. Tului ngadayak dagen awak bangun lalungse. Ges kitu pok Kosim metumanya. Napunten ges kitu pok tumanya ka Kosim. Ngasohela para mitra sadaya, ngasohela ngaso ngaso. Sakumaha nu kauninga harita dadan kalah nanya ka Kosim. Cing Kang, hayeuna ye teguh ye. Kangnya tadi kuring pepangi jeung cacing. Pokna kalah siga ngajak babadean atau tatarucingan. Ih, ari maneh dadan? Akang menanyakan Hani kalau ngajak tatarucingan mana teh? Ih, teguh lah Kang, kuring papangi jeung saha tadi. Nyamarin di jalan mah pasti papangi jeung tukang beca, tukang dagang, tukang bubur, tukang cukur, tukang mulungan kuntung, tukang mulungan beling, jeung sajabana, dan lain-lain dan sebagainya. Salah Kang, salah. Dadan buru-buru megat kalima. Salah. Sakitu pertengtang nah beri dumasar kena kailaharan, kumane masih kena disalahkan? Salah. Kering teu papangi jeung tukang bubur, teu papangi jeung tukang cukur, teu papangi jeung tukang mulungan kuntung, teu papangi jeung tukang dagang, teu papangi jeung tukang mulungan beling. Pokona mah sanajan bari jeung aya nu tukang beca ge. Nya bener aya tukang beca papangi. Aya hiji jelema nu teu disangka-sangka papangi di Bandung. Ing jelema nu ku. Pokona nu kacidadi istimewa lah, pokona mah istimewa lah kitu. Teg dina hate Kosim boga sangkaan dadan papangih jeung Nyimas Titin. Dumasar kan omongan dadan sorangan nu nyebutkeun papangih jeung jelema nu kacida istimewa. Tapi can yakin Nyimas Titin aya di Bandung, mana komo can lila papangih jeung dadan satengah cangcaya Kosim nemalan. Mane pasti papangih jeung urang lemur lain? 100 suat Kang Kosim, weh edun. Dadan katemong bunga, urang lemur nu salilana hese poho lain? Jadi 200 buat Kang Kosim. Hebat, hebat. Maneh can lila papangi jeung Nyimas Titin? 300. Cek dadan bari seuri ngagagak. Pokona mah katunggaraan salila ieu. Alatan aka ubaran. Sanajan patepung ukur sakedapan. Lamun dadan katemong bunga Kosim sabalikna pisan. Harita bulina ngadak-ngadak alun nutara tiasa sari. Kawantu jelema tukang resep sempal guyon samalah aya karisi. Lamun bener dadan papangih jeung Nyimas Titin mangkaning di jalan pasampangan bakal aya buntutna. Aya ramat kamale ceparibasana aya catang supaan, aya gantar kakaitan para mitra sadaya. Teu kudu digulik sakeula di Kukosim, dadan bebeja papangih jeung Nyimas Titin. Di jalan Pajajaran samalah balaka, pageto bakal patepung lawung paamprok jonghok di barung teu jauh ti tempat digawe. Manehna nu aya ngobrol deui jeung kuring Kang? Ulah curiga, kuring mah rek ngoromeo lain, samalah kuring ngerasa yakin deh. Lain rek nyambung carita nu katuna, sigana ukur hayang bebeja ka kuring Kang. Ngeceskeun jeung ngayakinkeun kuring, manehna daek dikawin ku lalaki sejen lantaran sieun ku bapa kitu. Nya sok sanajan kitu maneh kudu boga sakudua dadan, inget euy. Pitenah teh leuwih jahat tibatan peta Rajapati cen kitu. Dalilna ge kitu leun. Kumalamun sabot maneh ngobrol jeung Nyimas Titin, kapong congho ku salakina. Atawa anu nyahoeun heug bebeja ka salakina lain ngonang pipanya kitu enta teh? Cek Kosim teu petot mepelingan. Tapi dadan geus gilig niatna di barung ku mibana kayakinan. Sanajan patepung lawung paancorok jonghok lain rek nyieun peta siga jelema anu burung. Pasok paamprok jonghok lain rek silih tamplokeun ka sono. Kadar hayang eces jentre, malarti ishate. Ukur hayang nyaho naon pangna Nyimas Titin kolu megatkeun tali asih nuker remejehna anteng. Sanajan Kosim teu panuju lamun dadan daek nepungan Nyimas Titin. Bari sasat ngahaja susulumputan ari niatna dadan. Menisak itu giligna teu bisa majar kumaha. Iwal mepelingan yen di akhir balakang. Akhir baring supagi. Teu mustahil bakal goreng temah. Heug dadan. Akang teu bisa ngahalangan maneh sanajan hate teu panuju ge. Tapi inget ya. Dina akhir balakang kalih aya akibat anu teu dipalar. Besok baring supagi aya kajadian-kajadian, maneh ulah nganggap Akang teu mapelingannya. Oh, atuh Kang sing percaya tuh. Patepung ge da teu boga maksud goreng, munasabah we kuring sono ka batur salemur Kang. Tema dadan bangun harara.
meninga hampangkeun masalah. Arihani tuluy ka mana, Dan? Kosim nanyakeun deui. Nyaeta, aheran buku abdi ge Kang, padahal abdi ngobrol jeung Nyimas Titin teh teu lila. Ari nyamperkeun Hani, anehna geus eueuh. Maneh mah jiga jelema lieur. Siga teu kungsi ngarasakeun kumaha ari nyeri hate. Oh, rai Kang Kosim, make nyarita kitu eta peda abdi ninggalkeun Hani. Peda abdi ngobrol jeung Nyimas Titin, cek Dadan siga tugena. Kosim gogodeg bari mencerong ka Dadan pok nemrakeun pamadeganan. Heula lamun Akang jadi manehnya. Ieu mah lamun Akang jadi maneh, pasti moal wani ninggalkeun Hani. Saorana teh awewe ditinggalkeun bari nyaksian urang ngobrol jeung awewe sejen. Moal teu kahina ajen dirina atuh Dadan. Bener cek maneh teh mah cenah samuna sabah, tapi kudu bisa neuleuman hate atuh euy. Geus atuh euy jadi kabawa lieur antukna mah. Dan omat ye, lamun samaneh panggih deui jeung Hani, kudu buru-buru minta diampura. Pasti ya tukang, abdi ge mah boga pikiran atuh ka dinya mah. Minta diampura abdi ge. Lah, lamun bener boga pikiran, teu meunang ningalkeun Hani atuh sorangan. Matak naon amun ajak, samalah kuduna mah diwanohkeun. Temal Kosim siga nu beurat ka Hani. Dadan teu wani nempas deui. Apal kana adat pasipatan kapilancikna rada barangasan. Siga nurun ka bapa atuh tuluy balem sanajan ngarasa heran. Kosim kacida merhatikeun Hani siga nu hayang ngareremokeun manehna ka Hani. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso heula ngaso ngaso. Para mitra sadaya, kocapkeun pasosore ka Karadadan bisa papanggih jeung Hani. Kitu ge ngahaja manehna datang ka imah Pajamhur. Mimiti nama hese beleke tangtungan etawa noja daek nyamperke. Tapi antukna teburung urunyung, orokaya baranggok Hani tumanya rada ngagasri. Rek naon Kang Dadan make ka dieu? Pokna, nyarita kubasan omhang padahal samemeh nama sanajan awewe kota ngomong adab jeng lentong. Sakedapan Dadang ma harita teh para mitra melenguk. Tapi ukur sakedapan, geus bisa ngalengitkeun rasa heran pok nemrakeun maksudna. Mati ngahajahan Akang nepangan teh. Eta kajentana siang tadi teh ya. Cik Dadan anger manehna adan. Oba sakang Dadan ningalkeun Hani, kada anu geulis rancun teh Hani mimiti nemongkeun timuru. Dadan nyerengih rada kaisinan pedah manehna sadar. Nu disebut awe geulis rancun geus jadi milik batur. Awak ajeg siga keur ngadeheus atasan Dadan buru-buru menta dihampura ka Hani. Langkung tipayun Kang Dadan ada dihapunten rumaos parantos ngajahitkeun manah aek Hani. Teterang tata titi duduga peryoga dugi ka kumawantun ngantunkeun anjeun nyalira ngadeg di sisi jalan. Nah atuh Hani neuteup seukeut. Numawi Akang rumaos awahing kubingah teu disangki-sangki betepang sareng rencang salembur. Sesemplekan Kang Dadan tadi teh. Bulan Dadan kalakap molohok. Nu tadi teh patilasan Kang Dadan. Tilas bebenenya. Cek Hani mimiti adab. Oh, sanes. Mung rencang salembur kalesan. Bumina paenteng-enteng. Sarang cek Dadan tekebat. Sadar manehna teu meunang ngabohong. Sanggeus tadi ngahaja bohong nyebutkeun Nyimas Titin ukur batur salembur. Orok kaya Hani nyusul tepus tumanya bari neuteup ka manehna. Sareng naon Kang Dadan? Sareng masjid nu aya di lembur Akang. Tos lah. Ulah nyedekeun Han, rumaos Kang Dadan lepat dugi ka hilap ngenalkeun anjeun ka ditu mun ka Nyimas Titin. Oh, janten nu disebat itu teh jenengan Nyimas Titin? Muhun, tema Dadan singket. Gelisnya Hani tuluy nyedekeun. Muhun gelis panginten. Dadan rada asa-asa. Gelis mana sareng urang dia? Hani mimiti neuteup antem. Sami rupina mah sami gelisna, tema Dadan asa kapaksa lantaran mung ngaraheutan hate eta wanoja. Pikeun sawatara jongjongan mah Dadan jeung Hani jarempe kakara kedal carita, basa Dadan bebejerek bali. Rupina Akang moal tiasa lamihan, maksa dongkap ge utamina bade nu da dihapunten we. Ira teu urang tiasa mangandehna urang sareng Kang Kosim, resep sareng anjeunna mah sempal guyon. Duka atunya, duka iranya aya waktos kanggo ngajantenkeun ngajanteng sisi jalan punten. Hani ge itu pugu aya serat ti rerencangan miurang ka Bumina. Cek Hani bari neuteup ka Dadan nukeur masehan bibir. Dadan sadar para wargi sacara teu langsung manehna dititah buru-buru balik alias diusir. Keur mah geus maksud rek balik ka turug-turug dititah.
Teleleda guragiru ningalkeun imah pajampur. Hani nyerangkeun tina kaca jendela. Di barung cipanon ngaremeng hate leutikna mah hayang lila ngobrol jeung Dadan. Ngan ajen diri can lipur. Lantaran sasat dititah ngajanteng di sisi jalan, bari nyaksian Dadan uplek ngobrol jeung awewe sejen. Waktosna seep.